Kena tempo ya Pak. Abu. Atau beak maya iya bos lu. Kebon. Runyuh tinggal itu, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Badaya sadaya. Bertemu lagi dengan Wa di channel sama Boy TV Badaya. Seperti biasa Wa, poe ayeuna rek ulin ngabolang Wa Indro. Ini kasep. Ditemani Wa Atang. Jelema gelo. Ampura Wa. Wa Idun. Pokokna mah Wa dina dinten ayeuna insyaallah edeuk lampar deui Badaya rencana mah teuing erek ngaliwat teuing kumaha pokoknya malah saksikan ya Wak keseruan lah seperti biasa. Ayo orang ulin. Wak kemana Wak? Bebas. Erek nyangan daging. Si Uang mah yakin erek nyangan daging. Di leuweung sugan mangi. Tong lila-lila ayo gaskeun pokoknya malah supaya biar rame. Tong poho atuh nuhun lah sadayana. Ampura poe ayeuna ye Wak karek nyen nu kieu. Ayolah gaskeun Badaya Sidaqul Hadim. Ayo gaskeun Assalamualaikum. Halo kan, jumpa lagi dengan Wak Penol ya Pak. Hai guys, seperti biasanya, sudah lama jalan di sini tidak dilampaui. Cengek guys. Mantap. Aduh, mana ngaripo ya. Tanjakan dia deui. Ampun, tidak angin-angin di belah. Jauh deui kah? Ini hutannya masih asli guys. Nah ini kalau sudah menyaksikan video Wak 3 bulan ke belakang udah pada gede. Wak yang seberapa bulan Wak? Kopi. Waduh. Ini lah lagi ya sekarang kamari. Wah, mantap ya. Kopi.
Nah guys, ini kebun cabe. Tuh. Mantap weh. Baru weh. Sip. Wadang lagi yang cair weh. Kopi heula. Nong, ayo amang. Urang ngaliwat ayo. Ya ngajak nih ayo. Ayo. Enggak orang ngaliwat yuk. Mantap. Ngaliwat sareng pawang. Rencananya ke mana wa? Enak wa? Wah, betul bae loh. Ya, cai mah di dieu sih cai. Ngasih lu mente. Karunya di dere aya no. Si pedut tadi cuma bubuk sih. Acan atuh, nyaw. Tahu sebenarnya. Ayo orang mah diantar heula ka geus kan stres. Tadi mau ke ulah cenah. Tadina urang rek mau dua. Kagok budakna. Antar dia kurang tuh. Dagone cerita tunai di pemajikan urang, da aya semah. Hari di dia ya tempat sejarahnya. Patrasan Gunung Halu kan Aya nanti. Heeh. Tapi kan sejarahna beliau gitulah. Anu waktu ke Cirebon menuju ke Banten emang pernah di dieu lah. Apa tuh gara-gara itu? Ngan walau-walam mungkin Patilasan. Naon? Anu mata tersebut jadi patilasan. jadi disebut patilasan di dieu intina kieu anjeunna ngalangkung meuli perjalanan jarak jauh kan dulu nah anjeunna waktu singgah di dieu teh istirahat sambil sholat di dieu. Oh berarti emang gunungnya munggul itu gunung Halu itu kan tadinya. Nyamuk kan anu ieu ngalongkatna kanya ke Gunung Geulis di dieu. Man cuman anu di dieu aya istilah tempat pertemuan. Tempat pertemuan Ya para waliullah itu di dieu. Itulah orang-orang zaman terdahulu Para wali gitu. para waliullah nya di dieu tempatna Ngumpul teh. kumpul perkumpulan Lah eta dia gunung dengan naon gunungnya ini mana? Dia gunung naon? Pasir Luhur Gunung Geulis loh mana? belah ditu. Termasuk Mama Kiai Haji Aceng Royani Ari Kiai eta teh saha pendiri pondok pesantren Al-Fatah anu aya nu di aya di Gunung Halu. Jadi baheula teh pernah di dieu. Nah di dia Mama aslinya teh Kiai eta teh orang mana? apa? Apa teh? Matak Mumara ka dieu teh. Jadi anjeunna lain Umara, Sanes Mumara. sanes Umara janten anjeunna ka dieu intina lah. Lamun ieu mah niis. Anjeunna sambil istikharah di dieu. Nu ayeuna dugi ka aya ni kenang gitu. Anu matak aya istilah batu sajadah menurutnya.
kita lanjut lagi guys. Setelah kita berbincang-bincang tadi di saung, tujuan kita insya Allah ke Curug guys. Doain lah. Pokoknya mah kalau yang udah pernah ke Curug mah masih tahu lah perjalanan. Bukan mah, lanjut. Saksikan terus perjalanan ke Curug. Kadieu. Nang kadieu. Wah. Capek. Ada mending gue di badan Capek. baheula mah rada halus ya mah. Wah. Wih. Masih alami euy. Alami garung. Ieu mah mending loh. Sakieu mah jalanan lumayan. Cing atuh can jauh kana. Keluar ya kada keluar. Ya keluar ka ya. Wah. Ya ampun Gusti. Wah, ampun. Wah. Suara curugna sakaya Wah, suara curug sudah terdengar sahdu. Karunya nu kakara euy tadi. Harunya nya. Mantap. Baraya. Kayaknya sini ada bekas camping, Baraya. Wah, ini tidak boleh ditiru ya, Baraya ya. Soalnya ini merusak lingkungan, oi. Lihatin besokan nih orang-orang yang tidak bertanggung jawab kita, oi. Bala ya mah, lain jaga lingkungan ngebala ya mah, aduh kacau aja. Sip lah. Baraya, alhamdulillah sekarang kita sudah sampai di Curug Cilingapayung Season 3. Airnya mungkin akibat kemarin kemarau panjang ya teman-teman, jadi sedikit lah, itu masih jernih coy. Wah, ini pernah kayaknya kemarin ada yang datang ke sini, jadi
ada pembabadan. Tapi airnya masih bagus teman-teman. Pokoknya ikutin terus ya. Nah, hebat ya tempat nam. Perjalanannya juga cukup, tapi nggak kayak dulu. Jadi perjalanan sekarang mah rada lancar lah. Berengit ya. Stay terus lah, ikutin terus ya guys. Bisa jangan ya orang ngaliwat ya nama lo di kukusan. Pak Indro, Ya. kumanya suasana Alhamdulillah kelihatannya masih alami. Ya, emang masih alami Pak Indro atuh. Masih belum banyak orang nu datang ke dia. Nah, perjalanan kumaha Pak Indro? Alhamdulillah sakinten. Ripuh Pak. Alhamdulillah ribu. Tapi kabaya ku ningalina curug. Nah, benernya. Wampi tuh Wampi kumaha Wampi? Wah, mungkin ada ngahulang. Kewasen. Soalnya tadi ngamera lami-lami. Lami-lami. Oh, nggak ada bagus. Udah beja-beja dah mawa euy. Ngahulang dina hanas jauh-jauh cenah ngamera. Ripuh aing. Ngaliwat heula Wak. Nah, tingali Wa Atang keur nyieun awu. Wata Man of Adventure. Nah iya si bolang tuh ya asli mana kali itu. Nuju naon Wampi? Ikan aduh ya. Aduh, bener ya jadi. Pas lagi beri gua tadi teh ya deh. Lapar. Lapar. Wah, mantap. Oke guys. Baraya sadaya dimanapun Anda berada lah. Wah. Pokoknya kalau kita jalan-jalan jauh jangan lupa itu yang namanya emisikan disebut nanti ya teh. Peluru. Peluru bedeng bahaya ya teman bawa nu kieu teh. Bicara kana wae mah urang geus ngomong geura. Ampun enteng. Dan punungan ya coy. Nyer. Nah iya. Kuncen, entah keamanan kudu mau kuncen aslina orang mah. Perlu. Nah iya nu nyepengan di dia deh iya ya. Wah, hati. bedog. Wih, bener ngaliwat waduh. Wih. Nama orang pesta. Kelakuannya gerampun aing. Pedo. Rawasnya. Bari ngopi Gunung Halu. Alah, pedo, Wak. Leuweung. Kaki euy moal suat tanda lah aing ah. Ngali ngaliwat Wa Atang. Mantap. Wah, bentar lagi asak, guys. Liwatnya udah mulai bergeremel-geremel. Ngampar emang ngampar ya, serada nyalingit jadi isuk medur euy wat teh. Ah, pedok lah. Angkat Wa. Wah, pedo euy. Anjir kutung sia. Hah? Bau tutung euy. Moalah. Sini os-os. Masuk. Heeh, bener kayaknya kan. Kena lah, sok kena caikeun mah coplok. Tah, pedo. Seripuh ieu mah, wah. Yang kuman jadi tutup video atau Asin pedas. Aya rada pedo tah hiji tah.
Dah, hiji. Buat ngajai dia. Ulah salah ieu teh sponsorna teh ieu teh. Wa Indro Egg. Supported. Aya suatana wa. Hai bos. Nice. Mantap. Di leuweung kieu mah pan kudu kieu. Minyak sama wa minyak wa. Ih, tinggal dilunyuh gitu euy. Betul cai ya tadi. Ih, lunyuh tinggal itu. Pas. Asak ya mah euy, mantap. Oke baraya. Ayeuna mah asak ya uang seripuh di isuk medun we ka ayeuna ayeuna mah urang gaskeun lah. Kenapa dia lama tadi? Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Itu kudu nama celana nama. Itu sama. Asin pedang. Kan makan nasi. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Ayo ah. Ah, ya beres. Beres mamam ngahaleuang. Tipu. Oke, baraya. Alhamdulillah acara pada hari ini selesai. Ya, terima kasih kepada sahabat-sahabat, saudara-saudara baraya-baraya semoga TV dimanapun anda berada. Oh, ya, atur nuhun pisan yang sudah mengikuti kegiatan hari ini. Mudah-mudahan lah barokah sadayana. Atur nuhun pisan ka Watang, Wa Indro, Wampi. Jangan banyak bertanya-tanya kenapa personelnya ganti-ganti. Dan lah, karena is oke. Yang penting liburan hari ini, wah bukan apa do. Bagi teman-teman yang mau ke sini, hubungi saja Watang. Watang kuncen. Nah, ya kuncen jurungnya. Nah, gitu aja. Atur nuhun tiwa sadayana. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Don't go anywhere lah. Pokoknya mah yang belum subscribe yang udah atur nuhun. Anu udah tong kabur deui. Segitu we Dewa. Atur nuhun kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Free Palestine. Takbir.